Para mitra kaum dangu nusami-sami ngabandungan dongeng enteng. Dongeng enteng Mang Jaya di Mang Jaya Official di channel YouTube. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi urang salamina dina ginanjar ka wilujengan. Oge hapunten bilih seueur kalepatanana ti Mang Jaya Official ti ngawitan admin dugi ka kru nu da jemar hapuntenna ti para wargi. Mang Jaya Official nuju ngahanca carius nyambung judulna Jawara ti Kuburan. Atuh ayeuna para mitra nincak bagian ka 45. Teu karaosnya para mitra 45 bagian we nya. Itu ta sabada namatkeun bagian ka 44 urang nincak bagian ka 45. Atuh kawargi mitra sadaya mugi-mugi dongeng ieu Mang Jaya Official di channel YouTube Dongeng Enteng Mang Jaya tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Kawargi-wargi sadaya nu teu acan ieu subscribe sareng noel loceng ditoel para mitra etang-etang ngawartosan kayaknya di Mang Jaya Official pamitos ditoel loceng nama. Oge pon kitu deui para wargi sadaya, like-na ditoel, komen ge mangga. Oge nu bade ngabagikeun mangga hatur nuhun. Nyanggakeun para mitra carios nyambung judulna Jawara ti Kuburan karangan Ki Leuksa, ayeuna nincak bagian ka 45. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui. Acara urang ngajengkeun hanca dongeng urang teraskeun. Sakedik demi sakedik ai bakat ku dihanca mah para wargi, dongeng teh tiasa tamat dina waktosna. Namung lami kene para wargi. Ayeuna teh duncak bagian ka 45 para mitra. Namung lami kene dongeng teh masih kene seueur patula patalina. Upami hoyong terang kumaha tamatna teraskeun we dangukeun dina waktosna kitu. Mangga urang teraskeun dongeng judulna teh nyata Jawara ti Kuburan karya Ki Leuksa. Bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten sanes dihaja daya mamung sakadar fantasi sur Ki Leuksa ge cenah. Kitu para mitra sadaya. Sakadar karangan. Ai karangan teh dongeng teh dihade-hade sangkan sae dialus-alus sangkan payus sangkan ngaran teh sah. Saluyu sareng carios kitu para mitra. Nu ngawi mangga urang lajengkeun deui. Atuh para wargi sadaya, Mang Jaya ngaturkeun nuhun oge ka para mitra sadaya. Mudah-mudahan urang dugi kadanget ieu salamina dipaparin kasehatan. Urang salamina dipaparin kasehatan, sangkan urang tiasa ngalaksanakeun tugas-tugas sakumaha mistina, tugas di dunya sareng pibekeleun di akhirat, dunya wal akhirat. Mangga para wargi sadaya, urang sami-sami ngemut, tos dugi ka mana tugas-tugas urang, ngayakeun introspeksi mawas diri maca ka diri sorangan para wargi sadaya. Aihuh kakara nepi ka dieu aing teh cenah sedang bikin tugas teh kudu target tujuan teh kudu nepi ka dieu. Tah ieu para mitra mudah-mudahan ai parantos emut dugi ka palebah dinya mah urang salamina ngemut sapapaosna yen tugas urang teh dunya wal akhirat. Mangga para wargi urang teraskeun hanca dongengna. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun dongeng parantos dugi ka nalika Mama Sutara harita teh nuju ngayakeun babala gempagan sareng anak muridna. Mangga wilujeng ngadangukeun. Sok barudak kurang tuluy keun caritaan mama kamari. Nya eta kamari mama kungsi nyarita yen urang teh kudu nuluykeun tugas urang milampah pagawean neangan Nini Kalingking. Cik Mama Sutara bari ngareret ka anak muridna terus diselangku ngarenghap narik napas panjang siga nu ngarasa lawang keur kitu pok si Radia milu nimrung. Leres Mama, urang teh ulah cicingeun. Ayeuna mah sadayana kedah ngiring milarian musuh we sawios di kedah salempang Mama. Urang boro we lah ku sadayana piraku si Kalingking teu katewak. Atuh urang teh kumaha we carana mah? Da urang geus seueuran Mama. Cik si Radia bari ngacungkeun peureuh. Gera disaling sirikin ku sararea ari Mama Sutara pok nyarita deui. Oh bener. Bener Tete Radia. Tapi neangan tempat Nini Kalingking teh lain pagawean enteng-enteng. Lantaran tepuguh tempat na pang-pang nama.
Urang teh kudu hati-hati dina ngajalankeun pagawean ieu. Jeung deui, ceuk kami mah teu kudu sarerea, cukup we ku tiluan. Hah? Naha mama? Naon margina tuh? Mun tiluan apan kapungkur ge parantos? Asak badan ten yeun ini kalinggih teh bade dijorag sadayana mama, ngaralanggung giat. Ngingsur mama. Ulah waka init ayeuna. Urang daguan leuleuh sumping Neng Malati. Namun pan Neng Malati teh sumping-sumping. Ah, kakara urang ini sarerea, tapi naina bet robih mama. Naon margina teh mama teu kahartos abdi mah? Cek si Radia megah kalimat. Sarerea meni pating rerenghap, poku Mama Sutera dijawab kalayan tenang. Ieu sabab-sababna mah Radia. Memang ari satadina mah urang ini we sarerea ngalah loba kakuatan. Jeung ngarah eueuh babakuna mah ari loba kakuatan mah urang teh sahandeuna namahan kayakinan. Tapi diinget-inget deui sanggeus dipikir dibulak-balik dibeueung dihutakeun, dipikir kalawan leuwih mateng, dipikir deui kalawan leuwih asak, eta rencana teh kurang hade euy Radia. Lantaran bakal loba miceun tanaga teu puguh. Sedangkan musuhna ge can kanyawan di mana cicingna. Tak ieu anu jadi persoalan teh, urang teu nyaho di mana aya musuhna. Urang ngabring-abringan miceunan tanaga teu puguh. Eueuh artina dipikir-pikir mah ceuk pikiran mama mah. Dah kulantaran kitu ayeuna mah kieu bae. Mama boga deui hiji rencana nu tangtu bakal dilaksanakeun ayeuna. Cik Mama Sutera nyaritakeun heula pok ditempas ku si Encang. Oh, mangga geura masaurkeun Mama lah. Bari kumaha rencana ayeuna teh? Da abdi mah sareng rencangan parantos saya ge kanggo ngalaksanakeunana. Da saleresna mah tugas teh parantos lami diantos-antos ku abdi Mama. Cik si Encang siga nu teu sabaran pisan. Manehna geus sayang init sajungjungeun neangan Nini Kalingking. Lantaran geus aya rencana kitu ti sawatara waktu katukang, tapi nepi ka harita can dilaksanakeun keneh bae. Nya syukur Cang. Da memang kitu harepan mama oge. Ari anu rek dijalankeun ayeuna teh kieu, anu kudu ini teh teu kudu sarerea, cukup ku tiluan we. Di antarana mama sorangan, dibarengan ku si Radia jeung maneh Cang. Sedengkeun anu sejena mah taki-taki we di dieu, bisi aya naon-naon. Aya paribasana bisi aya siku, si wulu-wulu, mau ngamuk gajah meta. Ari aya nu nungguan mah sahanteuna meureun bisa diakalan. Kumaha we carana wada urang teh manusa, boga akal jeung pikiran. Dah kitu rencana ayeuna teh kumaha kaharti kumanenjang. Cik Mama Sutera bari ngareret ka si Encang. Nu ditanya gancang ngajawab meni giat naker. Bahartos mama, sumangga abdi mangiringan mama, jawab si Encang bari manggut. Paroman katara marah mai lantaran asa kapake rek dibawa makalangan. Atuh para mitra sadaya, kaitung langka jelema nu kapake kitu. Lantaran sahenteuna ge sing saha jelema nu dibawa ku Mama Sutera, sahenteuna tingkat ilmu panemu dina ulin silatna meureun geus kaukur yen waktuna si Encang kudu ngalaksanakeun tugas model kitu. Dasan teu nage moal mawa jelema nu hanap-hanap, moal mawa jelema nu leuleus keuyeup. Jiga keuyeup apu, tapi sahenteuna mawa jelema nu kesitur tanginas bari jeung elmu panemuna luhur. Hartos mama lah, aduh mangiringan. Oh syukur, syukur. Kami ge percaya kana kasatiaan maneh Encang, tapi ari re naon teh kumaha maneh Radia sanggup milu jeung kami? Cik Mama Sutera bari ngareret ka si Radia. Gancang si Radia ngajawab. Abdi ge sanggup mama bujang-bujang siang Kang. Abdi mah atuh dalah janari tengah wengi oge da. Cang tos bakal ngalaksanakeun perintah ti mama. Nanging bade iraha mama miosna teh? Saena malah ayeuna we sakandengan mama. Abdi mah parantos sayagi ayeuna kene oge. Sok sanaos ayeuna ge abdi mah siap mama. Cik si Radia bari neuteup ka guruna nyeh Mama Sutera imut pok ngajawab. Oh syukur Radia, syukur kasanggupan maraneh katarima pisan ku kami.
Tapi perkara ini tulah ayang ayun akun metelat saputing deh mah dan mua naon-naon. Ini teh urang isukan me subuh-subuh ngarah segera jeng jag-jag kene. Cek mama sutara bari netep kasih radia. Oh, mangga gitu ge mama lah. Sumangga mama lah. Aduh mah sejak ngiringan we kana pangersa mama. Nanging abdi teh aya kene taroskeun mama. Aku mah kawidian upami bade tumaros abdi teh. Cek si radia si janu asa-asa. Urek nanyakeun soal naon mane teh radia. Esok ge carita keuntang buku kami bakal dijawab. Ari bisa kajawab mah. Lantaran sagala rupa ge kudu jelas jeung kudu kaharti. Ngarah lancar dina ngajalankeun tugasna. Hatur nuhun mama, kieu maksud abdi teh. Kumargi nu bade dipidamel teh rada abot da puguh kedah milarian kaunggal tempat. Sareng bade mayunan tarung deui. Tah ku jalaran kitu kumaha perkawis bakal mama? Naha kedah ngabantun ti dieu atuh nepi kumaha? Da penting atuh perkawis bakal teh. Mama malih kalempohan di jalan mah. Kitu tah nu mawida upami ngayakeun panalung ti kan teh. Bakal kedah diemutkeun. Margi upami urang kirang dina soal perbekalan pan bahayang kena. Nu dimaksud teh moal duit kana nu dituju kitu tah maksud abdi teh mama. Cek si radia paringa hehe siri. Atu barang ngomong-ngomong kalamas keleme si genu eraun ger disaling sirikin ku batur wooh soal bakal radia oh kaharti gampang perkara bakal mang. Memang bener radia urang teh dinangoni ngayakin panalungtikan lantaran santena urang teh minangka rek nalungtik hiji kajadian-kajadian anu urang teh nyaho. Bari jeung waktuna teu puguh tah di dieu urang perlu diperhitungkeun kana soal bekel. Ulah kejot borosot, ulah getas harupateun kana-kana urang aya kapentingan der langsung dilaksanakeun bari jeung teu inget kana perhitungan-perhitungan model kieu. Syukur dia. Tapi sok sanajan kitu ku kami geus diperhitungkeun. Urang mawa duit we sing loba. Lantaran ari kudu mawa dahareun mah beurat jeung ngadeui anu ngaran tarung teh kudu kuat nahan lapar dina eueuhna kitu teh kudu ngawayahnakeun maneh ceuk paribasa mah kudu daek nurutan domba ngadaharan pupucukan atawa bumbuahan lamun dina eueuhna pisan pan urang diwarah sok puasa da kitu radia. Nya kaharti meureun sabab sanajan mawa duit oge ari warungna eueuh moal-moal bisa jajan moalnya urang ngagayeman duit nu mata kumaha engke wae perkara eta mah ari duit mah tangtu rek mawa sacukupna ngan aya nu kudu diperhatikeun pisan radia nya eta pakarang jeung parabot sejena kudu sadia dah sakitu we nu penting nama radia. Jawab mama sutara bari neuteup ka si radia. Pok si radia nyarita deui. Oh kahartos atuh mama. Mangga duh nyangakeun ka mama upami kitu mah. Abdi mah bade ngiringan kana pangersa mama we. Nanging aya perkawis parabot tarung mah mama lah teu kedah salempang atuh da sagala rupi ge. Ku abdi teh parantos disayagikeun kaya ning bedog, peso balati, siku-siku, tamang, beurah oray, sumpit sareng sajabina. Kalain kumplit kantun nganggo we mama nu perkawis anu bade kitu mah. Cek si radia bari pepetan. Oh syukur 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 radia pek atuh geura sasadiaan tanaga kami rek nyadiakeun heula parabot lantaran kami ge kudu sasayagi. Cek mama sutara bari jung nangtung malah si radia jeung sincang narangtung. Pok si radia ngajawab unyuk sumangga mama lah abdi sadayana bade sasayadiaan ayeuna keneh. Cek si radia bari ngajajapkeun mama sutara nepi ka lawang. Sanggeus mama sutara jauh sarta geus asup ka bumina si radia balik deui ka baturna tapi sanggeus geuk diuk bangun gagah pok si radia nyarita heh batur-batur poe ieu urang sasonoan heula euy lantaran isukan mah kuring teh jeung sinjang rek niang nyaeta pikeun ngajorag ngini kalingking sarta bakal makalangan tarung ngalawan ujarahat yeuh tugas urang teh tugas mulia tugas anu suci nyaeta nanyeurkeun babeneran bari jeung ngaberantas kajahatan jeung pokona mah anu teu bareres we kitu tah nya jadi pokona mah tah kulantaran kitu kuring
Samemeh miang teh, rek di naon teh. Bisi yamanya, bisi kuring diparengkeun bobor karahayuan lantaran umur mah unu nyaho pan. Sok sanajan kuring urang keneh nya umur mah da nyaho da ngaranana ge tau urang teh ngahareupan musuh, sedengkeun musuh pan sakitu kawatna. Tah ieu mah bisi nya. Bisi kaparengkeun kuring bobor karahayuan ayeuna kuring rek minta dihampura ka sarerea. Datang tu kuring teh loba kasalahan ka sarerea teh. Jeung naduk wing trek mencapang dua ti sarerea sanggan kuring bisa ngalehkeun ini kalingking sarta bisa balik deui ka dieu bari mawa kameunangan bari mawa pokona malah naon teh perdamaian begitu kumaha sarerea ngahampura atawa moal ka kuring cek si Radia bari ngareret ka baturna siga papaku keur pidato pok dijawab rame pisan meni reang diampura diampura cenah meni reang patemalan pok ditempas deui ku si Radia. Waduh syukur euy syukur pisan batur-batur malah-malah kasalahan aranjeun sakabeh ku kuring dihampura pisan jadi mah urang teh teu pantos pisan namun si dihampura lantaran rek paturai paturai tineung sasat mah kuring rek init perang sedengkeun perang can puguh nasibna teuing salamat teuing moal. Pokona mah aya di antara pae jeung hirup. Tapi sih inget yo, sih bebaskeun soteh kasalahan dari hutang mah anger wae kudu dibayar lain kitu, Cang. Teu hutang mah teu kabawa kana urusan hampura-hampuraan lain. Cek si Radia bari ngareret ka si Encang ger sare-serea jeung seurikeun. Oh, bener lah. Nu bisa lunas soteh kasalahan dari hutang mah tetep wae kudu dibayar. Tapi geus lah, ulah nyaritakeun hutang pamali lah. Ini mah mending urang hiburan lah hitung-hitung pakaulan samemeh paturai tineung ngarah teu leungiteun teuing papisah patuluyna cek si Encang bari neuteup ka babaturanana pok si Radia nembalan ayolah sok urang susonan heula tapi rek kumaha carana atuh urang teh hiburan teh narek panco atuh rek silih pencetan cek si Radia bari singgil baheula mah kitu para mitra hiburan teh sakuru panco atuh naon teh tarik tambang. Ih, kieu yeuh. Urang silih pencetan we ngaraisukan harampang. Ulah pergal teuing awak lantaran kasebutna gerek tarung urang teulin. Cek si Encang bari muka baju geus kitu terus diukna malik. Jadi nukangan baturna tapi baturna can aya nu nurutan kalah kapok si Aming nyarita ka si Radia. Kumaha carana eta tuh? Narek ngandai teh rek duaan-duaan ieu teh. Da kudu puguh heula ngaran aman jeung adil. Oh, lol ngalah gampang mah kieu itulah. Sok ngajajar hiji-hiji. Terus ngantai silih pencetan namun geus lila malik cek si Radia bari peta. Wah, di latuk itu mah lantaran ditungtung bakal rugi. Lantaran kudua anun teh kudu dua kali mencetan ka batur sedengkeun manehna bakal sakali dipencetan ku batur. Mending neangan deui cara sejen. Cek si Aming bari ngahuleng bari melong ka si Radia. Pok si Radia nyarita deui. Ih, ulah bodo atuh. Muriling ngantaina nyeun buleudan anu rapi. Jadi sarerea bisa silih pencetan kalayan adil. Jadi mun Malik teh bakal kabagian dua kali sewang. Kumaha mun kitu satuju euy? Satuju, satuju. Cek baturna muni reang. Oh, syukur ari satuju mah tuh. Sok baru ka bajuna, urang nyeun buleudan sing alus. Terus urang silih pencetan ngarah kabagian sarerea. Cek si Radia kituna bari muka baju tuluy diturutan ku sarerea. Prak ngamimitian silih pencetan diuk nangantai mangrupa buleudan sarerea ngarasa bungah jeung sugema bari diselang ku gogonyakan ngaso lah ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu kacaturkeun isukna Mama Sutara jeung si Radia katut cincang geus saged sagala rupana. Samemeh nu tiluan hilit pok Mama Sutara mereh heula pepeling ka muridna rek ditinggalkeun. Barudak sakabeh ayeuna geus nitih kana wancina, ninggang kana mangsana. Sarta geus tunduk kana waktuna. Kami jeung si Radia katut cincang kudu miang pikeun ngajorag ka nini kalingking. Tah kulantaran kitu dina waktu ieu pisan kami rek ngamimitian lunta. Rek neangan ini kalingking sing nepi ka beunang. Kami moawa kabalik lamun can hasil newak si kalingking sarta moawa kabalik lamun jang banara jeung marati bodas can kapanggih laratanana. Tah kulantaran kitu kami rek amanat kan ditinggalkeun.
Oh, macing bisa ngajaga diri, ngajaga paguron jeung ngajaga keamanan di dieu. Pikeun mimpin anu di dieu, kami rek mere ka percayaan ka si Aming. Pek Ming urus kumane segala rupana. Dah sakitu amanat ti kami, kumaha kaharti ku sarerea cek Mama Sutara. Neuteup ka murid-muridna keur karumpul, pok dijawab ku sarerea. Menikah hartos ka hartos patarik-tarik si ganu hayang kadenge kunu jadi guruna. Syukur lamun kaharti mah. Eta pisan nu dipiharep ku kami. Syukur lamun kaharti mah. Ayeuna kami jeung batur-batur marane. Anu duaan nyatana si Radia jeung Sincang. Rek ngamimitian lunta ti dieu. Hayu urang silih duakeun sangkan urang salamet sarerea, salamet anu mangkat, salamet nu ditinggalkeun. Cek Mama Sutara ngareret ka si Radia jeung Sincang anu keur narangtung tukangin Mama Sutara. Jep sarerea jemeja rempe masing-masing ngaduakeun ka nu maha kawasa sangkan salamet sarerea. Sanggeus radalila pok Mama Sutara nyarita deui kan duaan. Radia, Cang, hayu urang nit ayeuna. Cek Mama Sutara bari terus ngamimitian ngalengka. Mimik sumaha Mama, abdi duaan parantos siap bari ngiringan Mama. Jawab si Radia bari nuturkeun. Malah Cincang geges ngalengkah lalaunan siga nu ngarasa hoream. Geus kitu terus malik ka tukang si Radia jeung si Incang ngaracungkeun leungeun ka baturna. Dibales ku baturna mani pating arulang ngagupaykeun leungeunna. Kebat perlampahan anak Sutara jeung murid nanu duaan tilu jalma pating gerdik lempang ninggalkeun lembur kalapan nunggal. Pikeun maluruh nini kalingking anu jadi budit-buit permusuhanan. Saja jalan tayang nyarita Mama Sutara lempang bari mikiran pilampaheun lantaran ceboga patokan utangtu. Teuing ka mana heula nu rek dituju, kitu deui si Radia jeung Sincang duanana malikir sajroning hatena. Sanggeus lumampah kira-kira 5 jam lilana paramitra. Sutara jeung batur-baturna tarepi ka hiji tempat di dinya geus kaasup pileuweungan. Lantaran sabudeureunana lobat tangkal ka inu jarangkung badag, reg Sutara eureun heula leumpangna pok nyarita ka si Radia jeung ka Sincang sora rada haros-hos semu cape. Ah, Radia, Cang, eureun heula euy, aduh. Urang perlu ngabadamikeun perkara tujuan utangtu. Lantaran sok sanajan sipat nanyangan, tapi ari tempat-tempat nu dituju mah kudu dipikiran ti ayeuna keneh euy. Cek Mama Sutara bari gek diuk dina batu. Terus ngageberan beuheungna ku dampaleungeun si Radia jeung Sincang gek dariuk. Pok si Radia ngajawab bangun segut. Mangga Mama, laleres kedah kitu nanging nemutkeun emutan abdi mah supados langkung yakin sareng Abdul Mama. Kumaha upami urang ngabujeng heula tu ka kuburan heubeul. Etang-etang jarah ka kuburan yang Malati. Tah upami ti dinya teu aya laratan urang lajengkeun ka Gunung Bengkok. Mudah-mudahan di dinya mendak lacak anu yakin. Tak kitu pamendak abdi mah manawi sareng manawi Mama tiasa katampi ku manah Mama. Ceuk si Radia hideung ngajak-ngajak ngayakeun usul. Atuh Sutara meni bungah lantaran muridna kaitung kesit dina mikir. Pok Sutara ngajawab bari imut bangun panuju pisan. Alus Radia alus. Kami ge satuju pisan kana kahayang maneh teh. Memang kami ge geus mikir kapal badinya. Kulantaran anu keur dipikiran ku urang teh eueuhna mana ti bodas. Ku tangan-tanganna nini kalingking. Jadi samemeh urang ngayakeun tindakan deh urang kudu jarah heula ka makamna Malati Bodas. Oh, satuju Mama Gera dia. Halus euy halus. Satuju pisan. Kumaha pamanggih maneh Encang satuju kana usul si Radia. Cik Mama Sutara bari ngareret ka Sincang. Pok Sincang ngajawab. Hah, ari abdi mah teu satuju Mama margi ari ngabujeng ka astana heubeul mah. Asa teu aya hartosna margi da moal aya naon-naon di dinya teh. Kajabi ti kuburan yang Malati. Da kuburan yang Malati moal tiasa ditaros Mama ku urang teh. Lantaran anjeun naon parantos teu aya di kieuna. Langgung saya urang pilari ka tempat anu sanes. Da urang teh nuju milarian ini kalingking. Sanes milarian Jang Banara atanapi Neng Ratmini.
Kitu emutan abdi mah. Cek si Encang bari ngareret ka sutara. Leng sutara mikiran caritaan si Encang. Para wargi dua usul anak buah nanu toja iya. Itu hayang kadie, iya hayang kaditu. Memang si Radia geja medud lantaran usulna teka pake ku si Encang. Telila pok si Radia nyarita deui. Encang, ai maksud dewek mah kitu. Kurek murek diteangan teh si Kalingking. Tapi pikeun neangan heula laratan utang tu urang teh kudu ka asana heula. Susuganan meni dinya aya tanah-tanahna. Talamun tidinya teu manggih laratan kakala urang ka tempat sejen kitu maksud kuring mah. Jadi nu penting mah urang teh munceuk basa Malayuna mah neangan tempat berpijak kitu tah. Jadi urang mimiti ngayakeun panalungkikan teh tidinya heula kitu maksud kuring mah. Dasar uah tuh neangan kemana-mana oge da urang teh can boga tujuan tangtu. Jawab si Radia bari neukeup ka si Encang. Oh nya lamun ngadon los-los tadinya sarua jeung miceunan waktu jeung tanaga teu puguh atuh. Ayeuna mah meningkeun usia jeung ayeulah atuh dasar uah we neangan kemana-mana oge meureun. Cek si Encang tetep dina pamadeganan. Pok si Radia nyarita deui. Alah ada rese maneh mah tapi kaajeun lah. Ayeuna mah urang nyangakeunna ka mama guru lah. Nah kedah kumaha milariana abdi mah nyangakeun kumaha saena we. Cek si Radia bari ngareret ka sutara pok nyarita deui. Bade ka mana heula tu nu dijugjug teh mama? Nah bade ka astana heula sanepi ka mana? Kedah sing puguh atuh ti ayeuna supados henteu miceunan tanaga mama. Cek si Radia bangun teu sabar pok sutara ngajawab. Nya ulah rusuh Radia. Ulah rusuh. Anu penting mah urang teh kudu mikiran hal ieu teh kalayan pasti. Jeung deui lamun manggih perkara nu sarupa kieu teu kudu silih rengan teu kudu. Da wajar ari pamadegan anu beda mah kabeh oge tayang salah. Ari kaputusanna mah kieu. Ayeuna mah hayu urang laleumpang deui, mana bae anu pangheulana ka tincak urang, tah didinya urang kudu ngamimitian neangan Nini Kalingking. Malah ayeuna ge sabenerna teh geus ngamimitian ieu teh ngancan aya laratanana. Hayu urang ngarinit deui, awak kaparase apa mali? Cek sutara bari nangtung. Pok si Radia ngajawab. Oh, nyamang atuh mama. Ayo urang urang maju deui sang. Cek si Radia bari ngareret ka si Encang. Nah, oh, ayo atuh jawab si Encang bari nangtung. Geus kitu mah berarti luan arinit deui, ari jalan nu disorang geus mimiti nanyak jeung rembet ku jujukutan. Cucuk saliara ngaroetan kana bitis tapi nu tiluan teu malire anu kitu teh jongjon bae lumampah bari luak lieuk susuganan kaparengan panggih jeung Nini Kalingking. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, gancang ngacarita dua poe geus kaliwat sutara jeung anak muridna anu duaan tarpi ka hiji tempat harita teh kirawanci tunggang gunung. Panon poe cahaya geus robah jadi beureum semu koneng. Malah mah lila-lila blus panon poe nyusup ka satukangin gunung dijajapkeun ku sora tongeret jeung reang disarada. Manuk recet matak waas ngan hanyakal sora koreak pating koreak matak lewang. Gagak jeung sit uncuing mata ketir. Kaayaan anu matak pika betahun teh kalah ka matak keung komo barang tadeng aya ajag nu babaung. Kaayaan kalah ka beuki geureuman. Malah keur kitu berai cahaya layung meni hurung ngempur. Hibar lir cahaya emas inten. Kalayang-kalayang di jomantara loba kalong ni pating gaya bag. Terus koreak tingkareak mata ketir. Sutara katut si Radia jeung si Encang jarongjon lumampah tapi bulu punuk pating puringkak bujur asa kokoplokan sakujur awak ngadakdak ngadadak paranas tiris. Bekilila si Radia jeung si Encang beuki kenor leumpangna ari sutara anu leumpang ti heula tetep gancang teu matak heran lamun anu duaan jadi tinggalin. Radia geung euy eta sora gagak nu leuwang euy di warung ku sora anjing meni babaung. Cenggus disarut nadi kemana mun kerkiran yang ngariwing anu ngaring lingkiwik ayanu kukunjungan nyemburkan di matak sewak oi. Cek si Encang ngabawa sorangan terus ngusap punduk bari muringis ari si Radia pok ngajawab. Ih sugan dewek teh dewek kan siunan teh kunungun atu ari sarua siun mah oi
Dan memang benar dipikir-pikir, jika ayah kejadian goreng cepi pikiran dewek mah. Tadi ngikutin suara manuk juri jeng koreak. Menireang di sarada mata siun. Di tema di kucis ciri jeng ungkut-ungkut. Ih, mata ketir, oi. Kudukumah atuh urang kenya. Mangkan itu mama guru. Kalaka ninggalkan ka urang. Cek si Radia. Mari nunyuk ka sutara nu harita geus rada anggang tinu duaan. Renghap-renghap si Radia narik napas panjang ambek kana nangahegak dada katara turu naek. Manehna ngarasa capek anu lain lumayan. Bener euy loh. Urang teh bakal manggih ka susah geura geura tuh. Matak lawang dipikir-pikir mah. Jeung deui, aduh cilaka. Tuh pioboreun. Kumalamun poekeun sigana teh leumpang oge kudu ngarayap mangkaning. Dina kaayaan kieu matak sieun jeung leuwang yeuh cek cincang bari luak lieuk sok sieun ti jijir hayang datang ngariring kiwit lantaran geus beda rasa kaayaan di dinya matak sieun jeung keung tuh incang lah cilaka jiga urang teh nya yeuh urang gancangan leumpang itu mama guru geus jauh pisan tinggaleun urang teh cek si Radia bari leumpangna di gancangan tapi samemeh cincang nuturkeun ti kajauhan anu ngajerit mata khawatir. Aduh, ampun, nyeri, ampun. Ceki Jisora meningot ceak maratan mega. Kadengnya nama taku kurayun kebeg si Radia jeng sincang pating rarenyag. Kajileng si Radia luncat jeng kasincang panon bolotot menimburial bunceli. Kuntu norok tok tiga nuka bulusan pok nyarita baringa deg-deg. Aduh, silaka weh, silaka cang weh. Didaya kuntin ngejerit. Meningirung mataku kurayun. Bukumah urang jangnya cik si Radia bari luak liuk tuur nyorojod si ganu kabulusan ah ulah gugup ulah wating musuh eta teh gertaki-taki wending oge sedikit pekarang bisa yang musuh ngebongan jawab sincang bari culang cileung si gabangsat cik bodoh mani mamanya ya suara manusia datang tiluhur onaman mah apa ini tiga suara guludug awas hati-hati jang oi bisa ya kunti yang ngaranggem cik kacipta matana carolong kuntu narorol kulu kupuncungan ari rupana bodas siga kapas buuk ngeriringki ih matak soak oi cik si Radia bari muringis bulu punuh karudang kabeh kesang tihis nyorolok kisah kujur awakna tapi sameme cincang nyerita deui jerit aidu ngajerit mata ketira tapi cikikik dituturkeun kunu seuri menit pating cirihil sorang ngirung mataku kurayeun. Sora tepar di barengan ku jejeritan, sora patemalan singa loba, puguh si Radia beki soak, benget katara menipias. Kitu deh si incang, ari ngadengenu kitu mah meninga deg-deg, panon molotot tengicep-ngicep, huntu norok tok kawas nuka bulusan. Dan memang kakara ngalaman pengalaman model kitu mah, kabrug si incang ngarontok ka si Radia bari ngadeg-deg, pok ngomong bari rero. Waduh, ulah deket-deket ka dieu kasabrang kapal emang ka dieu nyangka-nyingka aing mah lain-lain lah doi sia-sia mah di ditu aing mah di dieu cik si Radia bari metot kampret si Incang pok si Incang ngajawab naon sia si Radia kalau kan itu kalemur kapal emang ka dewek segala deuk mah lain urang kapal emang sia ampun aing mah sieun deuleu cik si Incang bari ngadeg-deg kuntu norok tok malah keur kitu teh cicit-cicit aing seuri sora leutik tapi tarik asa ditompokeun kana ceuli kadengena mata kukurayeun sora tulung-tulungan bari jeung cing cirihil ceuk nu seuri ditungtungan ku ngajerit menta tulung ter awak si Radia jeung cincang leper tungtungna para mitra rempeyak bu dua nanah nalamru teu kuat teunang tunggeuli. Dan untung keur kitu teh kurunyung mama sutara nyampeurkeun ret kanu keur patinggali brigdeh bari nyung. Leng mama sutara ngahuleng, akhirna pok ngomong jeroning hatena. Teteh labar orang ngan boga anak buah teh. Kakareng ngadengin nu kitu geus nalamru. Kumaha lamun aya musuh tapi ah sigana mah sakieu. Sieuna teh ngan ku jurig teu katempo wungku lantaran hese dilawan beda jeung jurig anu kadeuleu.
cik gerentes hati Mama Sutara. Bari netep kaduduaan geus kitu mah pok Mama Sutara nanya bari noel ka ceuli si Radia. Nu harita keur nyuh kana tonggong si Encang. Radia. Encang. Harudang heuy nanaonan kalapating nyuruduk kitu. Hayu harudang geus burit kitu tuh sagedeung di paron poe nyuruk. Cik geus Mama Sutara bari noelan ceuli si Radia kurubung si Radia ngagurubung bari ngaduh. Ampun, ampun, kulimat boga dosa. Kitu ka sabrang ka Palembang. Oh, balik mau kerumuk, udah deket-deket tadi yang kerupuk udangnya mau adanya. Ampun, ampun. Si Radia berapitra tipu gurus. Udah mau kerupuk udang. Ke Cirebon, ya, itu kudu ke Palembang. Bu, tete lagi spar. Radia, Radia, hari siya Eli ngatawah nde, ha? Piraku kaing nitah ke Palembang, eh udang siya Radia. Cik Mama Sutara. Bari ngajibir jeli si Radia meninyengir si Radia teh manehna cengkat nuturkeun jelina nu dijibir. Aduh, aduh ampun jurig. Ampun tuan jurig. Jeli kami mah meni panas tobat ampun. Aduh. Ampun tuan jurig. Ulah dikieu-kieu. Sieun kuring mah cik si Radia bari muringis. Puguh Sutara meni keuleun lantaran dirina disebut tuan jurig. Bro, walikat si Radia ditampiling. Kuak si Radia ngoceak, mata khawatir. Sungut calawak si gengsu. Ayo ampun, oh, coba bisa. Oh, aduh, meni seul kia. Ampun, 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 ulah ditehulan. Kuring bayangkan hirup. Ampun, nyurig. Cik si Radia bari ngabangkieng. Geus kitu ret ka Sutara. Gebeg si Radia ngagebeg sateker kebeg. Lantaran di hareupeuna teh tetela guruna. Pok si Radia nyarita bari nyemak. Aduh, kabunten mama guru. Menurut teh sani salira, si Mabdi perantos luka kelanyap ke salira, kumabantu nyebat jurig. Sekali dia hapunten lu ka suhun, si Mabdi rumah selepat mama. Cek si Radia bari terus nyuh kana suku Sutara. Cigan wek cewik paramitra lewa-lewe. Atuh harita Mama Sutara cakakak siri. Ari maneh Radia kalakuan dek. Kerna nahaun make nyemah, ha? Ulah gitu Radia, sok nang tunggainya. Kami mah nampiling sodelin amok tapi ngubaran maneh nu kasurupan ngara bisa cager deui. Agak udah mah kasurupan mama nginsian ku juri kan ngeririwaan ke abdi. Hapunten abdi mama. Cek si Radia bari terus cengkat. Maneh napa poyong kodan bangun era pok nyarita Encang anu keur nyuhuh kene. Cang, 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 udang woy. Yuh, ayo mah tenang woy ayah mama. Gua cia udang. Udang woy. Udah nongeng kitu teh sopan sia. Naon kumaha sia lamun nyata kenal pot keluar di sada. Cek si Radia bari ngajeum-jeumkeun tak-tak si Encang. Kuniang si Encang hudang terus ngareret ka Mama Sutara pok nyarita bari ngeleper. Hapunten mama nu abdi teh sieun ku jurig. Wah, mana mah teu pupu si Encang di mana ya jurig meni. Cek si Radia megat kalima. Ayeuna mah kasieun rada ngurangan, pedah dijijirinana aya Sutara. Pok si Encang nyarita deui. Hampur awe tuh ya. Kasieun da kita ieu buru punuk meni asa kanel. Tapi kamarana jurig teh nya? Cek si Encang luak lieuk. Barang tamat si Encang nyarita cikikik aya nu nyengseurikeun terus disusul ku ngajerit mata khawatir. Kebeg Mama Sutara jeung si Radia ngagrebeg. Sataker kebeg. Malah si Encang meni ngarumpuyuh karita oge para mitra terus nungkupan beungeutna ku dampaleungeun awak ngadegdeg tapi untung kaburu dibeberah ku Sutara. Tenang Radia Cang, tenang euy ulah gugup euy nu tadi mah memang sora jurig nu nyiliwuri setan nu minarupa atawa arwah nu teu sampurna tah kulantaran kitu omat ulah rek gugup hayu urang salampeurkeun we ku urang. Keun be ulah ngaganggu ka manehanna. Manehanna ulah ngaganggu ka urang. Cik Mama Sutara bari ngalengkah lalaunan. Tapi gancang ku si Radia ditempas. Disampurkeun mama. Hih, garila teuing. Kakarang ngadengena ge sorana mani geus sieun abdi mah. Mana komo lamun kapangi jeung jirimna. Sigana teh matak nyihan maneh. Ahli mama abdi mah bade ngantosanna di dieu sareungpun Encang. Cik si Radia bari muringis. Terus ngareret ka si Encang nu direret ngarti pok ngajawab. Beneran ya, uing geus satuju lah. Ngurang cicingnya di dieu. Sabeuna sa nu ka ditu mah mama tuh nyalira mah. Ih, sieun ah. Abdi mah sieun. Cek si Encang bari ngabirigidi. Puguh Mama Sutara rada keheuleun. Tapi teu bisa majar kumaha dan sieun mah teu bisa dipaksa.
akhirna pok mama sutara nyarita sarta lumpang ngeureun. Nyaka aja na tuari kitu mah paek we cari cing di dieu nya. Tapi lamun kadia aja diriwan nyamperkeun kami mah milu tanggung jawab. Paek we sangareupan kuduan. Da kami mah tetep rek nyamperkeun kana tempat datangna sora. Cik, kumarane pilih mending mana? Mending urang nyamperkeun atau mending disamperkeun ku diriwa? Cik Mama Sutara bari neuteup kasih radia jeung si Incang, hulang duana nanggah hulang, mung hanya ka waktosna ka Bujeng Seep.